Cek. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Iya. Sudah ada Bapak Ustadz. Non dia ajengan apa? Arek Kiai. Rupi nama mama gitu. Astagfirullahaladzim. Teman SMP tapi hidupnya rada bener. Gitu. Dibanding kebaturan yang lain. Bari udud dan naon menurutnya. Orang tuh pakai kopi ajar kajen. Bae, da Ustadz teh lain kopea tuh. Cuk urang ieu mah Ustadz mah kalakuan. Eta iya. Nah, Mungkin di kana YouTube kan. mun aya kuotanya di kana YouTube kan. Wah rame ya. Kayak orang pira. Bisa. Ujang cager. Alhamdulillah damang. Jadi kegiatan teh naon wae teh? Sim kuring di lembur teh. Astagfirullahaladzim. Nya naon nya ngajar gitu. Sabenerna mah sih lain ngajar maturan budak we gitu. Aing ngajar mah urang kudu geus bisa. Tanu mantak jadi sombong teh sok ngajar. Gitu. Padahal mah manehna ge ajarkeun. Ari ieu mah berarti Maturan budak we maturan budak diajar. Ngarepan budak itu unggul urang yang ngarepan budak gitu. Oke. Jadi al ustad berarti nya. Entong ustad biasa kan babaturan. Iya, pan di Indonesia mah nugas pesantren teh jadi ustad. Udah pesantren teh cetakan ustad. Ustad mah bawa pabrik nah. Tuh, jadi ustad mah pabriknya. Jadi nu kudu disebut ustad teh saha? Guru. Ustad teh guru. Nu ngajar berarti. Ngan pedah mahwal alim didinya teh nya eta anu maksudna mah paham kana ilmu agama. Eta mah mualim meureunnan Aya mualim anu berilmu. Eta mah jelemana, alim mah sifatna. Gitu. Bahasa Arab mah gitu. Semacam musyrik eta teh jelemana, hukumna mah syirik. Nah, gitu. Berarti karena nau soroknya. Nya gitu. Bener. Orang nempokeun kamera apa nempokeun mana? Nempokeun ka galon gitu nah. Bade emang ngobrol. Aya pulunganeun cenah nya, alhamdulillah nya. Mun teu ge nya bae we. Kieu. Teh kadengean suara urang. Bari dicekel kieu gitu nah. Cek, Ari cek. betah mah urang manteu pan. Nya kitulah. Jadi intinya mah dalam rangka naon itu dalam rangka Silaturahmi. sono ka baturan batur pasea keur di SMP. Naon atuh? Eta jan. Naon tah? Naon teh namina teh? Ari urang mah di SMP teh tuluy mah santren. Ari didikan mah meureun sarua jeung kahirupan. Maksudna? Masing-masing ada jeung lalakon hirup. Iya. Keur SMP mah pan urang teh kudu dituntun. Arek sakola ka mana supaya engke diarahkeun. Sabab masih keneh manek sakola ka mana ka anu urang ngilu. Oke, sukan teh ganti deui. Kumaha leleonganana. Tak geuning aya geus SMA mah pan kadi itu boga lalakon sorangan, urang rek jadi naon gitu. Ya sabenerna mah henteu boga patokan setiap kala geus nincak SMA pasti boga arah sorangan. Da tempona mah budak SMA ge loba nu teu boga arah. Iya. Ku zaman ayeuna mah, tapi baheula mah henteu Aya sih. baheula mah lolobana henteu. Iya, kunaonnya? Tah eta salila urang sakola gitu. Hayang boga tujuan naon keur kamanfaatan umum.
kemanfaatan umum berat pertanyaan teh. Da keur sakola mah can aya pikiran kadinya. Keur SMA mah. Karena hayang boga manfaat ka diri sorangan. Hayang beunghar sakitu. Iya. Heulaanan. Bohong lah lamun hayang boga manfaat eta mah sanggeus urang beunghar. Nya memang aya beberapa jelema meureun nya anu kaikhlasanna luar biasa. Mikiran batur heula saacan sorangan gitu. Tapi kan umumna jelema mah mikiran beuteung heula, wareg heula ya. Kakara kurang mikiran batur, umumna kitu sih jigana mah. Nya lamun urang pribadi sih awalnya gitu. Sanggeus beuteung subuh kakara pikiran batur. Berarti saminimal boga profesi gitu ya maksudnya. Digawe sih. Iya, profesi gitu. Anu bisa ngahasilkeun lah. Anu bisa ngahasilkeun lah. Ya. Tapi anu penting teu cicing, sahanya nu ngomongnya. Jelema cicingnya ibarat cai anu teu ngalir. Gitu. Jadi di samping ngabahayakeun batur, ngabahayakeun diri sorangan oge. Dan nu penting mah digawe atuh. Ente sih nu penting bergerak. Nu penting bergerak. Tong wae mikiran duit cenah aya nu ngomong kitu nya urang can kaharti nya. Adi dinya mah da kaharti sugan. Tasawufna pan euy. Urang kayak karek ngarti ayeuna. Sembarang mana ngomong tadi. Waduh. Bisa gitu. Masya Allah. Gitu. Ya kumaha aki we nya urang mah nya. Tapi bagja jar urang geus heula bisa amprok deui gitu. Seula ieu mah hayang panggih teu panggih wae. Ari urang mah lamun disebut profesi gitu ya. Atau tadi bahasana kudu jadi mikiran beuteung. Asa teu kaharti gitu. Ya mungkin eta datangna tina pemikiran anu masih labil eta. Ya. Ya walaupun hasilna artinya tidak menghasilkan karena teu boleh hayang bisa ngaji teh karena kabita nempo ustad jadi ustad loba murid gitu. Awurukan ngaji. Kunaon? Resep we. Eta nu disebut Gara-gara karesep berarti ya? resep. Jadi henteu aya istilah dalam menguji karena penghasilan mah atau profesi teh sabaraha duit gaji ustad gitu. Ya enggak, artinya prioritasnya pemenuhan hasrat pribadi heula kan. Iya. Entah karesep, entah isi beuteung, entah. Jadi henteu aya anu sifatna eta ngan pedah pastina tujuanna keur kahayang persorangan gitu. Pribadi heula berarti. Pribadi. Walaupun padahal mah eta teh jeung umum-umum keneh hasil. Ya, pada hakikat nama. Pada hakikat nama. Ya justru naon mun tadi mah bahasanana sebenarnya madrasah itu metode anu geus alus gitu. Ya. Metode pesantren teh. Metode nu geus aya ti zaman Iraha Boa gitu ya, yang masih dipertahankan. Nyan ya jika nama yang masih banyak belum terintervensi kepentingan. Ya. Mudah-mudahan ya. Dimana pendidikan dalam tanda kutip formal ayeuna SD, SMP, SMA ya aya beberapa nu kacampuran kepentingan mungkin. Tah khususnya dina hal eta adalah terjadi ayeuna naon sabar pika kitu itunya jeung teu dibibisani tong bujang hingga ka anu sifatna pendidikan formal umum pendidikan pesantren pendidikan agama loba kituna itu sangat disayangkan. Kemudian ya bukan berarti guru agama ngadidik agama atau guru nu ibu pesantren asal ngajar agama biasanya bijil sorangan gitu atau mun butuh duitnya aya handapeun kasur gitu handapeun sajadah kan teu. Tapi mungkin tadina anu digedekeunana spiritual sehingga ngabahasakeun teh
mana anu disebut syariat, mana anu disebut hakikatna. Walaupun dua nana eta beda, tapi anu hiji moal lengkap tanpa anu hiji eta. Jadi dua nana saling melengkapi. Lamun cek urang syariat jeung hakikat teh lain saling melengkapi tapi sebab akibat. Ya bisa gitu oke. Jadi artinya Memang berdampingan. berdampingan, cuma hakikat eta teh moal bisa kaudag lagi jalma teu apa syariatna. Oh iya sih. Ya. Dan anu disebab akibat eta teh pastilah kejadian kieu ngan mungguhing bahasa hakikat. Oke, ngebahas eta nya hakikat jeung ampura ya dipotong. Dibukana kieu we, urang lain jelema pinter ya. Nya kan didinya apal. Lamun pinter orang ranking hiji. Di kelas kan henteu kan. Sementara orang ranking 0. 0 sebabna sebelum hiji. Urang kan teu pinter ya. Nah, sementara seleksi calon pegawai negeri sipil diikuti ku meureun ribuan, meureun puluhan ribu, meureun ratusan ya. Ratusan ribu. Dan yang dipilih yang berkompeten, artinya ada penilaian. Urang kan teu pinter ya. Terus jadi sementara batur henteu. Syariatna geus teu ka tepi, urang teu pinter. Hakikatna Berarti mungkin itu sebab akibatnya. sebab akibatna lewat jalur spiritual. Nah, itulah yang disebut istilahnya kenapa syariat jeung hakikat eta teh henteu bisa hiji-hijina tapi kudu melengkapi. Lamun sebab akibatnya nya kudu tadi teu ka hati sebabna. Maka lamun nyanda kana hakikat mah gitu. Atau menurut perhitungan nya gaji PNS di bawah 5 juta nya di bawah UMR gitu. Karyawan di luhur. Terus di masa pandemi kieu banyak karyawan yang loba hutang. Kurang alhamdulillah gitu nya aya sih tapi itu mantap pusing rarasaan teh gitu. Nya tadi teh ya padahal urang teh teu sapinter batur, nya usaha biasa-biasa wae gitu. Kumaha hakikat. Ari secara kumahanya. Ya ieu mah ngawangkong lah. Nya ngawangkong. Lain Mun anu salahnya hampura. Ngojai kameri gitu. Dabungan ditanyakeun. Iya. Pada dasarna sok aya anu ngadefinisi lamun orang geus berbicara masalah hakikat gitu seolah-olah khususnya dina agama Islam mah anu dibicarakeun teh pi akhirateun Mentok didinya. mentogna di dinya sampai nepi ka aya bahasa mangeran teh ulah ka Islam, mangeran teh ulah ka jelema. Jadi lamun naon-naon teh cek guruna kitu-kitu seolah-olah jadi doktrinasi pragmatis. Iya. Padahal berbicara masalah seperti itu, Padahal Islam tidak berkiblat pada dogmatis. tidak. Artinya hari guru mah istilahna teh hanya menyampaikan jelas jeung kudu sajelas-jelasna. Gitu. Sampaikanlah sing sajelas-jelasna gitu udah. Naon anu diparentahkeun ka Kanjeng Nabi, urang salaku umatna ge wajib menyampaikan. Bahkan sepahit apapun ya harus disampaikan. Tah sebetulnya ketika orang aya anu nepi ka sabenerna mah pribadina teh embung aya dina posisi eta teh. Tapi ku guruna diparentahkeun. Tapi turut tumut we gitu. Eta teh bukan dilakukan gitu teh sementara bukan karena istilahna aya keterpaksaan atau memang dumesah anu nyaritana tidak. Eta mah jiwa seorang alim we.
Ya, jiwa sebagaimana seorang. Gus Dur nurutkeun guruna nyalon presiden cenah. Tah sapertos kitu. Jadi bukan karena istilahna aya seperti kitu, da sabab henteu nepi ka kieu. Khususna saur si Arjanuji mah lamun ngadidik ka budak teh nu diajarkeunna teh kan adabna heula. Tapi kan catatanana bukan berarti orang kudu dihormat ku anak didik. Iya nu menarik di kurikulum pesantren sih, memang adab yang menurut orang-orang zaman ayeuna berlebihan. Teu kudu kitu padahal mah, tapi nya adab eta sudah terbentuk lama, dan adab eta yang membentuk pada akhirnya kumaha nya, kolot-kolot orang teh sudah menciptakan satu sistem anu cek urang mah sempurna gitu. Iya. Ngahormat kanu jadi kolot, ngahargaan ka sasama gitu kan. Terus nanti kanu kasahandapkeun nya menyayangi gitu nya. Iya. Kutilu adab eta we heula nu sederhanana gitu nya. Minimal moal aya nini-nini anu terlantar tuh sih. Karena aya adab kudu ngahargaan kanu jadi kolot. Sementara jelema-jelema nu punten ninggalkeun adab, urang sok ningali geuning nini geus teu dihargaan. Iya. Pada akhirnya ketika kita lepas dari adab, saha sih nu rugi nya urang-urang keneh nya keur ngora ayeuna ngeunaheun gagah-gagahan nya. Kuat keneh nyarek ka batur. Bae teu ngahargaan ka batur ge, satu saat urang teh bakal kolot. Lamun adab eta dileungitkeun nya urang-urang keneh nu susah teh sih. Nya artinya nya adab eta dibentuk sebenarnya untuk kangenahan orang-orang keneh, kemaslahatan orang-orang keneh. Ya. Namawi istilahna dengan cara orang jalan syariatnya seperti gitu, sampailah pada hakikatna gitu. Jadi henteu salah oge manakala syariat hakikat itu disebut sebab akibat gitu. Da geuning buktina aya nu kituna oge. Tapi teu saeutik manakala secara syariat ieu teh henteu kaharti, tapi kok geuning nepi gitu nya. Tah eta teh pati-pati istilahna budak ngahormat ka guruna, ka kolotna, ternyata geuning mapak jeung keterangan teh ngandung harti aya kabarokahan. Tah aya geus nepi kana barokah teh pan geus teu kaharti ku pembicaraanana ge. Yeah. Tah maka jadi we ngahakekatkeunana ka mana ngan teu dibahasakeun ku kolot baheula ngan saukur ulah kitu ka kolot teh belengong. Iya. Gitu. Jadi belengong pamali eta teh percepatan bahasa. Percepatan bahasa sama saja. Percepatan bahasa manakala lamun misalnya dijelaskeun ku urang ge moal mata ngarti sia teh geus pamali we gitu. Tapi salahna teh sapunten Kang ya. Salahna teh ketika aya jelema anu ngarti teh henteu dijelaskeun deui. Lamun Ahmad Dhani sering ngomong ketika si pamali eta teh adalah kurikulum adalah cara penyampaiannya. Kata pamali eta teh misalnya adalah kurikulum untuk budak SD. Geus naik ke SMP teh sakuduna mah si pamali eta teh dijelaskeun. Kunaon bet pamali. Nepi ka SMA teh dijelaskeun lebih jauh deui. Emang awalna kumaha sih? Lamun teu di naon ngaranna? Lamun teu dilaksanakeun pamali teh bakal kumaha gitu. Saacana teh kumaha, contohna naon anu teu make pamali ieu teh gitu nya. Lamun di SMA teh mah tah jelema nu teu make pamali misalna di luar negeri. Di luar negeri kan aya kebiasaan lamun budakna geus digawe pasti kolotna lumpatna ka panti jompo. Rasaan di urang hungkul anu ngurus kolotna gitu. Itu sih. Tah dijelaskeun sampai ka kituna si pamali eta teh gitu berlanjut. Nya meureun kuliahna mah si pamali eta teh nyieun di nu anyar. Bisi aya nu
kurang sempurna dari sistem yang dulu ya disempurnakan dari. Harusnya pendidikan kan seperti itu, tapi kebanyakan pendidikan kebudayaan di orang mentok sampai akhirnya dikerdilkan pendidikan, padahal ilmunya luhur gitu. Dalam naonnya untuk sampai ke dalam pencapaian eta teh butuh meureun ribuan tahun ya, ratusan tahun lah. Iya. Ya. Itu teh satu pencapaian pada akhirnya ditinggalkan karena tidak diketahui, tidak dipelajari. Pun Islam cukup orang mah. Sekarang ya? Iya, maksudnya Islam dengan segala ketentuannya akhirnya dikerdilkan, Iya. disempitkan artinya. Kenapa demikian gitu ya? Aya salah satu kutipan obrolan di antawis Sunan Kudus sareng Sunan Kalijaga sebagai namanya pembawa Islam, penyebar Islam di tanah Jawa khususnya. Anu hubungannya guru muridnya. Ya. Saur Sunan Kalijaga teh ieu ayakeun tahlilan 7 poean. Tah ai saur Sunan Kudus teh ieu ulah sabab Islam teh ngajarkeun tahlilan 7 poean, nu diajarkeun ku Islam mah ngadoakeun indung bapana hungkul, henteu nepi ka aya adat kudu 7 peuting di mana gitu. Yeah. Memang iya. Tapi Sunan Kalijaga teh nya teu naon. Urang ganti we ruang riungna teh ku ngadoakeun. Da pola nama saha pola nama sama intina ngadoakeun eta. Tapi Sunan Kudus teh paur beusing engke orang anu karak anyar asup Islam beranggapan bahwa ieu tahlil teh Kudu salah satu kakuduan atau salah satu ajaran. salah satu ajaran. Nah, itu. Tah kemudian saur Sunan Kalijaga teh kieu. Keun bae anu bakal nyampurnakeunana, anu nerangkeun eta ke anak incu urang ka hareup. Bakal menyempurnakeunana. Artina maneh nyaho pamali ti SD tangke bakal asal pendidikan maneh Islamna sing kafah mencara Kafah. pembelajaranana teh nyaan lamun geus nepi kana kuliah teh mah ge bakal dijelaskeun gitu. Tah supaya henteu salah pemahaman. Tah sementara di pendidikan dalam tanda kutip Islam atau pesantren ayeuna masih berjalan siga kitu tuh sih. Apa mentok di dogmatis tadi. Pokoknya pamali, dosa gitu. Haram. Ari pesantren itu henteu aya istilah Imun bari nyangkunjar menang beureun. boleh. Kan maneh eta teh sul adab. Jadi cing sireumeun atuh. Nanti ngaranna teh aya di pesantren mah dipelajari teh kuduna gitu, sakabehna. Dalam arti ya kadangkala tergantung pesantren oge sih. Setekan kieu. Ieu mah anu ideal. Ya. Lamun secara ideal mah setiap pesantren teh kuduna nu diajina 12 pan. Nah, kakarak lamun geus ngaji kana 12 mata pelajaran. Yep. Maka siklusna kahirupan jelema ti mimiti lahir nepi ka engke bakal panggih jeung surga neraka teh semata-mata moal aya naonnya bentukna ancaman. Anu 12 pan tadi Ya. Karena teh 12 pan eta teh kan kieu nya kunaon si urang dikerdilkan ajaran agama Islam teh. Teu kan nya atuh boleh nu sok dijadi bahasan teh karena bahasa. karena perbedaan bahasa. Ya, padahal mah intinya sama. Tapi padahal lamun diaji ilmu bahasa naon ilmu nu ngajikan ilmu bahasa teh mani bade bayan balago. Eta diaji muncul orang meureun ngaji peribahasa bahasa Indonesia supaya teh salah kaprah ngapribahasakeun bahasa teh karena saking sangat-sangat universal ieu bahasa Quran. Makana dina Quran teh sok aya bahasa wallahu alam bimuradi atau wallahu alam bisawab. Oke. Kenapa? Karena saking banget ieu bahasa Quran teh begitu. Karena memang untuk semua zaman ya. Untuk semua zaman, untuk semua kalangan, golongan.
Jadi ulah nepi ka didinya we hungkul tah makana Ya. di aji ilmu bahasa teh ya ulah katangka ngabahasakeun kitu dibahasakeun ka urang dieu cek urang mah salaku urang Sunda kitunya. Ya dengekeun aing nyarita itu teh sebenarnya teu kasar. Iya. Ya. Orang berpendapat gitu. Nah, kenapa saha jelema anu nyarita anu eta berpendapat anu nyaritakeun eta teh kasar adalah ketika sia aing kasaluhureun. Tapi lamun datang nanti saluhureun ka sahandapeun itu pakna aya we aya undak usuk bahasa baheula. Nah, cek urang kasar dan tidak itu ketika adanya undak usuk bahasa eta. Meureun ketika tidak ada mah biasa wae. Akhirna naonnya di bahasa Indonesia diajarkan gitu aya peribahasa majas ya. Aya majas memperindah bahasa padahal tujuannya mah kitu. Ya. Lamun di bahasa atau Balago ilmu eta ma'ani asupna. Pemahami. Jadi mazaz itu disebutnya mazaz. Bahasa Arab ya. Bahasa Arab ya make Z mungkin sok dibaca S jadi majaz. Tapi eta emang bahasa Al-Qur'an murni bahasa Arab. Murni bahasa Arab karena istilahnya kita tahu ku bahasa seperti itu pun itu anu nyarita orang Arab tapi ulah salah. Ketika Bahasa kelak. Ketika orang ngomong Arab, ya. apakah semua bahasa Arab sama artinya mungkin Syria terus Ente, beda. Arabnya Arab mana? Apakah Arab yang kita ketahui anu klan Saud ya tadi jadi Saudi atau Quraisy Sarwat apakah ada perkembangan bahasa? Ente, jadi bahasa Arab ieu teh mun ceuk urang mah penuh dengan peribahasana sehingga loba bahasa anu teu kaharti ku urang Arabna sorangan. Makana sok menyimpulkan teh bahasa sakitu-kituna. Jadi ulah beranggapan bahwa khususnya di Indonesia ieu teh Islam dikerdilkeun ya entong di urang di Arab ge sarua. Oh gitu. Makana pemerintah Arab, utama ulama-ulama di Arab sangat berharap jaga Islam di Indonesia, jaga. Kenapa? Berarti mau pati-pati gitu. Khusus Indonesia. Khusus Indonesia. Namun sababna sakieu teh di urang teh masih keneh Terjaga. Islam terbesar di dunia. Iya. Tah, Iya, makana- secara kuantitas iya. Ya, tah makana sanajan sakitu ge pertahankeun. Sanajan secara kuantitas ulah nepi ka keur mah sakitu-kituna, ulah gara-gara aya pihak-pihak terkait anu ya gitulah ngabahas dalam arti ngabeda-bedakeun bahasa jadi ribut padahal Islam yang Islam. Iya. Tak ulah katangka kitu. Mentak teh kot ulama-ulama khususnya umat Islam nu aya di mana-mana teh. Kade Islam Indonesia, kade Islam Indonesia sangat berharap gitu. Iya. Karena di Indonesia teh ente istilahna teh masih banyak anu orang geuning maneh mah salat make bendo. Nah, ya jadi teu loba teuing nu kituna gitu. Iya, lamun cek orang faktor yang menyebabkan aya nu kitu hafalan tuh sih. Orang lain ya naonnya lain mengerdilkan hafalan. Cek orang mungkin banyak guru dan murid anu terjebak dan berkonsentrasi ke hafalan sampai lupa mesek. Nu penting mah apal we heula. Mentokna diapal. Iya. Jadina Eta jelas. Saul. oh itu jelas. Berarti masalah klasik di pesantren ge ya. Iya. Jadi kembali mentak teu oleh setiap santri teh teu oleh diamanatan kade nya khususnya di pesantren sorangan gitu. Kade di lembur mah engke bakal aya hiji ilmu nu eueuh kitaban. Harita mikir, ieu cacak aya kitabna ge hese diapalkeunana, komo eueuh kitaban. Nah ternyata disebut ilmu eueuh kitaban eta teh ya kahirupan ieu lah. Anu cek kasar mah cangkang nama geus diaji. Oh ternyata eusina ieu. Ngan pikiranana teh mentok dina kala geus puguh ieu teh kemasan gitu teh. Berarti lamun dina eusina mah hakikatna teh ya. Iya. Tah jadi sing urang dibere di pasantren ibarat urang teh tak ieu teh sampeunya. Tak ieu teh bolednya. Kalapa lah kalapa. Kalapanya. Tah Kalapa teh ngegerkeun misalnya ya. henteu ulah jauh teuing kadinya. Di tina sampeu lah.
urang balik di bahanan sampe kategorina eta katakanlah ilmuna eta tak ieu geus balik ka dieu teh ternyata geuning urang dieu teu resep misro karena urang baheula dibere sampe ilmuna dicontohkeun kana misro tapi urang dieu resepna deblok disalahkeun anu teh padahal kan ada bahanna masarwa ieu iya bener jagoan teh itu maksudnya jagoan itu orang teu kepikiran gini ya sehingga anu nyieun comro misalnya sok disalahkeun da lain kitu tetekonna sampai mah jadi misro gitu ya jadi mana lain golongan urang misro astagfirullah iya bener kadinya pisan ya gitu jadi eta teh kunaon sababna Islam kerdil teh semata-mata bukan karena aya pihak-pihak lain gitunya kadangkala ti si pelakuna sorangan oge tuh udah mikirna di dinya wae gitu anu teu weleh cek asarna da urang mah cek guru urang mah cek guru urang padahal cek guru ge maneh ulah taklid dina kaimanan itu da guru ge moal nyalahkeun sakira-kira urang aya dina kamaslahatan sabaraha persen jelema anu ngajaroan ilmu agama nu mikir juga kieu sih saangkatan di dinya we ya dukanya ya 30% lah tina 100%. Kenapa? Karena ya memang sulit gitu pikiran orang teh kadangkala di pesantren teh terbuai ku ayana kudu kumaha cek guru gitu tah. Yang pertama, kaduana guru ge nyontona kieu gitu. Karena mentok dirinya termasuk guru oge Kanjeng Nabi ge kieu contohna. Padahal ilmuna diaji gitu. Tak maksud guru itu kudu kieu kumaha cek guru itu sebenarnya teh adab teh takdim teh. Pun guru pun akan lebih bijaksana. Sangat yakin guru sadayana akan lebih bijaksana ketika orang menyurahkan keadaan di masyarakat seperti apa. Moal dugi ka maneh mah kurang dicontohkeun misro kalah ngieun deblok. Tapi lamun orang bikin bahasan mah misalkan teh Kang Haji, Ci Haji gitu nya, itu bahasa lumrah di pesantren lah. Atau abuya atau abi. Ternyata di lembur teh geuning masyarakat resep deblok. Yakin guru bakal kieu. Sok dabahana mah sampe keneh. Teu kudu ulah fokus dina misro. Nu ngarti. Ya. Urang teh lir ibarat jelema anu boga warung ketika aya nu ka warung teh kumaha carana nu boga warung sing sadia dan nu butuh ka warung teh lain ukur butuh comro hungkul lain butuh misro hungkul geuning aya nu butuheun deblok maneh bisa teu ngieun deblok tina cenah teu bisa diajar deui berarti can tamat ngaji teh lain kalah nyalahkeun lain nyalahkeun nu aya gitu oke teu ieu kahartieun teh lamun anu ngadengeun ya eta kembali kana pemikiran iya sih iya biasana mangga langsung apa gitu kiat lambaikan tangan ya Assalamualaikum mana jeung istilahna teh kumahanya kadangkala ya makanya tadi dibahasakan 30% gitu ya justru ketika berbicara demikian teh maneh suul adab ka guru maneh kumaha hirup teu kumaha cek guru teu boga murabi naujubillah gitu nya kudu istilahna ngalengkahan komo nepi ka nyalahkeun artina kieu geuningan urang mawa sampe nyerolkeun misro teh masyarakat kalah ngahina cenah bakal resep gitu geuningan teu bisaeun padahal kalah jadi nyalahkeun guru panai kitu mah justru guru bakal lebih bijak ketika memang urang bisa nerjemahkeun anaonnya misalkan teh permasalahan anu aya di lembur guru engke anu bakal bisa menilai atau intinya mungkin bisa jadi urang karena kurang pemahaman atau bisa jadi karena urangna anu memang salah gitu kan justru bakal lebih bijak dalam salah pasti disalahkan tapi ketika istilahna urang tepat sasarana kadinya nah justru di mun urang pribadinya di agama anu ku urang hese kata teh adalah ukuran bijak jeung teu leuwih jeung kurangna teh rada kurang jelas
sakumaha sih nu bisa sebatas mana nu bisa dikiaskan, sebatas mana yang memang sudah memang harus seperti ini gitu loh. Ya. Ngambil prinsipnya Iya. Balik deui, kenapa ada permasalahan seperti gitunya? Artinya orang ukurkeun bahasa bijak sampai di mana gitu. Anu mana eta bijak teh? bijak eta teh kan lamun kaleuwih bisa keluar. Ya. Kemudian istilahna teh sabenerna mah guru teh cek orang bijak gitu. Padahal bisa jadi sebenarnya mah teu ngaridoan ngan ka urang geus lah mangku maneh teh padahal teh lain bijak padahal geuleuh. Eta mah kan tinggal ge aya dina rasa karasana kumaha gitu. Nah, komo ngomongkeun rasa mah atuh. Makana istilahna teh lamun nyaan urang teh muridna, kemudian urang teh mi guru. Nah, kira-kira lamun cek guru kitu wani teh urang nentang. Berarti ukurannya ka urang salaku murid. Guru itu mau nepi ka istilahnya kieu atau seseorang lah ya, siapapun itu nu jadi guru. Mau nepi ka mana mah cek urang kieu gitu tah. Kalah kitu. Nya guru mah maksa kitu teh da bongana urang teu nyaritakeun kos kumaha nu kaayaan terjadi. Nya ayeuna kasesere da urangna fokusna aya dina kudu kumaha cek guru gitu tah. Padahal sok terangkeun heula kumaha kaayaan urang. Tangkege guru lamun misalkan memang ai guru mah atau orang-orang ahli lah kasebatna gitunya. Mereka geus tina basiroh gitu lah. Geus lain ningali ku panon maksudna. Tapi ningalina ku hate. Da urang teh anakna. Iya. Nya jeung henteu na cek kasarna mah ngarang-ngarangkeun ka anak ngabohong oge kolotna mah nyaho. Kadangkala urang nyarita kitu teh kaayaan di lembur teh seperti kieu padahal mah pugu-pugu urang nu salah. Nyaritakeun teh urang nu sejen seolah-olah pembelaan ka diri urang sorangan. Mencari pembenaran supaya urang teh dibela ku guru teh. Padahal mah sok caritakeun kaayaan real teh terjadi ulah semata-mata nyarita ka guru teh mela diri sorangan dan disalahkeun batur. Gitu. Lamun kieu makan bahasana abdi teh di lembur geuningnya kalah di cararek di baraeudan gitu tah. Apakah abdi lepat ngadugikeun agama teh kumaha? Beun ke guru teh emang di ditu kumaha kaayaan geuning ditu teh masyarakat teh resepna deblok atuh meureun mah entong dagang misro. Nah, oke bakal kitu da sabab yakin. Ari urangna abdi di lembur kos kieu Kang. Jol nyarita di lembur mah teh bareukeun sampo misalnya gitu jadi nyala. Itu padahal kan tidak demikian. Jadi eta nya kembali kan tangke ulah nepi ka aya dina hafalan hungkul tadi teh ya. Ulah kajebak dina bahasa hungkul coba tuh mikir gitu. Da emang titah mikir balik ka lembur teh da geuningan tak dibahasakeun kade di lembur bakal aya ilmu nu kitaban. Berarti kudu dipikiran. Dan titah mikir. Da bahana mah eta keneh. Polana mah eta keneh. Tak terus lamun disambungkeun jeung nu tadi diantawisna naon sababna. Saur Sunan Kalijaga teh keun bae urang da sae ieu sugan ke anu bakal nyampurnakeun anak incu itu pan ayeuna Islam teh geus menyebar luas di Indonesia khususnya sampai nepi ka mayoritas bahkan ulama di Indonesia satentosna para wali nyebarkeun teu saeutik ulama Indonesia nu diakui bahkan piwara ngajar di Mekah nyalira. Berarti kan benar-benar diakui keilmuan orang Indonesia. Apakah ayeuna tahlil jadi eureun? Keilmuan teh bukan berarti hafalan berapa ribu hadis, berapa ayat yang dihafal. Teu kadinya meureun orientasinya dong. Henteu. Artinya lebih ke pemahaman. Paham teh arahna ka mana gitu. Tah sehingga ulah nepi ka da ayeuna mah Islam nang geus alus ieu geus teu kudu tahlil pan kalah jadi goreng. Tapi lamun kieu deui ternyata masyarakat di dieu teh geuningan tara tahlil tara yang sekitar emote nya geus digurkeun wong teh maka pantes lamun kieu kah geuning ieu mah tara tahlil oh henteu nah ieu mah sok lamun aya nu maot teh keluargana sakeluargaeun sok handaroa maca yasin ibu mina sewang-sewang. Oh berarti sudah tidak ada lagi ngondang jelema kudu disuguhan kacang suuk plastik ewang gitu. Nah berarti kan itu intinya mah kadinya dinyakeun. Intinya kan ini dan tidak memberatkan. Orang pernah nyaksian sih. Artinya kan bukan berarti orang kudu itu bisa gitu tetap. Itu orang mengalami bahwa tahlil teh kadang-kadang memberatkan, adat itu memberatkan. Aya nu kamawatan di lembur.
buru-buru jangan tahlil ku kamuatan oge geus ripuh Ya. ada yang itu dia anakna non lieur bapak maot geus mah lieur bapak maot lieur mikiran duit tahlil. Nah, jadi memberatkan gitu loh. Urang harita kan paham ya. Kurang teh kudu ditanyakeun sebenarnya apa bener gitu tahlil teh memang kudu lain ditolaknya tong dilakukan gitu. Mau sih orang mikirnya harita orang jadi lebih banyak mempertanyakan naon yang ngaranna ajaran-ajaran anu pernah diajarkan ke orang gitu. Orang jadi bingung Islam intina teh jika kumaha terus anu terjadi ayeuna teh hasil ti mana tah cek orang jigana anu berpikiran kitu teh lain orang hungkul pasti loba tuh sih kebenaran orang mah aya pertanyaan betul mah kan eueuh Seorang kieu. Kok dampaknya kalah jadi goreng ya? iya apa jangan-jangan bener gitu bid'ah teh nyedolalah karena kan pada nyatanya memberatkan gitu loh. Ya. Sementara Islam sendiri bilang bahwa Islam itu memudahkan, tidak untuk memberatkan. Orang pernah adanya cerita, ya dirinya pasti lebih bisa mengambil hikmah karena orang majlima polosan, orang mengadengnya dan menghafal hungkul. Satu saat cina aya jelema datang celaka, kunaon? Pas puasa, orang kalah kaki tuh jumpa majikan gitu nggak pernah nanya. Terus orang kudu kumaha nyanggeus bayar kiparatna. Buru-buru kiparat, anu sabulan we jebol sapoe cenah. Ieu kudu kiparat kumaha mayaranna nyanggeus bayar cenah. Non fidyah, non sih menyantuni anak yatim. Saya orang miskin, saya anak yatim. Terus nya pada akhirnya nyanggeus tah saya aya korma cenah pamere. Dahar kumaneh. Terus dosa maneh gugur. Ya. Nabi Muhammad. Iya hakikat sih. Ini naklinya, orang-orang tak apa. Jadi sebenarnya apakah semua penyelesaian masalah bisa ku gitu gitu? Apakah batasannya harus lulus dulu kiparat atau intina adalah di berusaha atau naon? Sakedap. Nya cindakna kieu lah. Berarti isi dari ajaran Islam itu berorientasi dina proses atau dinu niat atau dinu naon. Karena ternyata dosa kecil dan besar itu relatif. Intina kieu. Islam teh sebenarnya ajarkeun kunaon gitu nya. Geus puguh tujuan lagi rahmatan lil alamin. Tak anu henteu mantap jadi rahmatan lil alamin naon gitu kan. Itu akibat keegoisan jeung loba kahayang. Maksudnya loba kahayang? Ya. Naon nya? Geus puguh ceuk Allah teh kieu. Sok we ibadah sing kayang. Gitu. Geus engke ku kami ge dibere. Ngan lamun maneh kalakuan teu sesuai gitu tapi dorakaeun anu mantak komo jadi ngarugikeun batur nya keur pribadi maneh sorangan. Nya kami ge nyadiakeun tempatna. Tah Allah mere kulian teh lain ku peda amal urang. Nah, iya menarik ya. Ya. Da lain istilahna ku kuli. Gitu. Termasuk Allah ngasupkeun urang ka neraka ge lain ku peda doraka nu dilakonan. Naon atuh? Adil. Maksudnya lamun ngajangjikeun hiji perkara kudu ditepati berarti. Iya. Tah, ari Allah ngasupkeun ka surga mah lain ku adil, tapi ku kanyaah. Ya ridaullahi kan. Tah sementara enak ieu. Tujuan eta nya. Tah kunaon ayeuna ieu? Dina sajarah tahlil teh kitu. Saur Sunan Kalijaga teh engke anak incu nu bakal nerangkeunana.
Tayana teh diterangkeun ku anak incu da ngajina geus luhur, da harita mah anyar keneh atuh datang ka dieu teh nu diajarkeun kolot piraku kudu ti alip-alipan teh nyaan pan beurang kudu langsung prak salat. Tah, ieu urang salat kumaha ieu hayu nginglu we lah terus bari diajar babacaan gitu. Sambil berjalan ulah nepi ka ngagogoreng anu aya moal diterima dan teu rahmatan lil alamin kos kitu teh. Tah, lamun contoh nu tadi mah ya aki teh hayang salat teh aya kitu dan teu bisa babacaanna Allahu akbar wae gitu. Bisa umpama tonggoro eta Fatihah itu dan ini walab jolin gitu. Saha ye mustamena atau saha muhotobna atau saha nu di depan orang teh. Oh berarti orang anu memang sangat sulit melafalkan bahasa-bahasa yang memang asing keur manehanana karena tata cara salat teh kudu kieu. Tah eta mah kan aturan. Tapi aturan eta teh nepi ka kudu kieu itu teu bisa doraka pokona mah. Tah dan teu kitu maka sok ditamatkeun ngajina teh nepi ka kumaha mun aya nu kieu maka sok bari diajar sugan engke mah bisa ngan samentara ayeuna teu bisa ulah katangka aya jelema teu tara salat subuh gara-gara teu bisa kunut. Da agama mah tidak menyulitkan. Iya. Tak sehingga tong boro teu bisa kunut anu teu bisa Fatihah acan ge sok ngilu salat. Lamun teu bisa maca Fatihah maka cicing we. Cicing saukuran maca Fatihah. Cicing saukuran maca Fatihah, tata carana geus bener. Mikir naon urang teh? Kan eta nu teu dijelaskeun teh. Urang teh sementara ayeuna terfokus ka ngapalkeun babacaan salat, ngapalkeun doa ieu. Esensi Islamna teu samurni pasunan ngajarkeun walaupun materinya tidak banyak tapi aplikatifnya banyak. Iya, ngeusi. Iya. Ini siga tadi amal-amalanana naon atuh nebus dosa sorangan geus teu bisa. Ene nebus dosana aku ngadahar korma batur. Nah, sehingga istilahna teh apakah mungkin dengan bahasa demikian mustami nah ieu barudak ngora ya sementara aya anu khususnya aturan harus seperti ini. Tah anu disebut bid'ah teh ulah katangka ngarobah nu ieu tetekona. Tah tetekona eta teh sebatas mana? Nah, sebatas aturan anu parantos secara ritual diajarkeun ku Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nyontohan secara ritual zakat fitrah teh ngangge korma. Ya. Ternyata Kanjeng Nabi ngabahasakeun teh kadenya ari zakat fitrah teh fikutil balad. Nyata anu dialap kakuatan kurang lemburna oh da di dieu mah beas aku beas. Poinna dinu naon? Dinu kata naon? Dina kata fikutil baladna eta naon dialap kakuatanana. Jadi Kanjeng Nabi teh ku makanan pokok berarti. Iya. Cenah di urang ngaroti nya ku roti. Anu ku gandum. Tah kitu sehingga berarti mun ku duit. Tah terus aya nu ku duitnya kunaon jadi bahan perbedaan ya itulah kembali karena bahasa yang dimaksud ku pikutil balad dialap kekuatan ku eta lembur teh berarti bentukna ya, jadi duit ya kira-kira ya orang lamun aya bahasa kieu nya heuda duit kan dibelikeun kana beas emang selalunya duit kudu kana beas wae henteu kan duit mah bisa kanu sejen tah makana di dinya ihtilaf. Mantap. Ihtilaf teh perbedaan ulama, perbedaan pendapat tafsir. Ada yang membolehkan dan ada yang tidak. Dan tidak ada masalah. Dan tidak ada masalah. Kenapa? Karena masing-masing punya dalil. Tah, hartina tidak ada masalah teh. Mana berpendapat gitu, orang berpendapat gitu, berarti lain golongan. Tah, mah pan kitu beda pendapat teh. Tambah lamun ayeuna di kitu teh dicap Islam moderat. Tah kitu. Padahal mah istilahna teh dulu mah beda pendapat teh. Itu karena masing-masing punya dalil. Hanya Nabi kikantos sumpingan ku ai sahabat naros. Ya Rasul ari hinin sabaraha taroskeun cenah ka sahabat kami mimiti ka sina Abu Bakar, Umar, Utsman dugi ka Ali beda-beda jawabanna. Padahal Nabi aya keneh. Aya keneh. Sumping ka Kanjeng Nabi saur Kanjeng Nabi teh. Ya Rasul mah cenah hinin ieu sabaraha waktuna hinteu teh ukur sawaktu disebutkeun sasaat sabaraha teh apal nah jam nah poe. Taros cenah ka sahabat kami saur Kanjeng Nabi teh atos
Tapi beda-beda cenah jawaban aku sareng kanjeng Nabi banding ku bunga anjeung Nabi. Bangga. Sahabatna malah likir. Berarti ashabi kanuzum. Dugi kakeun cenah hebat tah sahabat kami ibarat bintang jig. Terserah mana rek ngilu ka Umar, Abu Bakar, kami percaya. Lir ibarat bintang teh kabeh ge bercahaya. Maek nuturkeun mana mangga. Umar, Abu Bakar, teu aya pase ya gara-gara beda. Lamun kitu kunaon aya keterangan Islam teh bakal aya loba golongan tapi ngan hiji golongan. Nah, kenapa? Karena luar tina konsep nu tos dipasikeun. Seluar apa? Saluarna anu tos dikudukeun. Maksudna sebatas ku aing jawabanana. Ya susah lah ari eta mah artosna memang lebih mendalam karena konsep bagaimana usul fikih, bagaimana fikih. Berat ya? Anu bermuara kadituna kana akidah. Tapi nu masih aman lah, nu masih aman teh sebatas apa? Ya jelasnya lamun Nabi geus beda berarti geus bedanya. Ya. Ya lamun Tuhan geus beda. Tapi unsur fikih iya kan selalu jadi masalah kan? Iya. Nah terus mana ya anu jadi aman gitu nya untuk saat ini supaya orang engke bakal jadi 72 golongan saur Kanjeng Nabi saya di zamanun gitu kan hadisnya lah. Nah anu teu kunut gitu kan. Iya. Mana ya anu kudu anu istilahna kalebet anu dimaksud ku Kanjeng Nabi eta. Da sabab cenah iwal ti hiji nya ta Ahlussunnah wal Jamaah. Alhamdulillah nah dan harus disyukuri di Indonesia ieu teh aya ormas anu ngabungkus karena masing-masing paham eta. Cenah rek kunut tuh jika NU, cenah moal kunut jika Muhammadiyah dan mereka lah anu sama-sama punya dalil. Tak geuning sih sok pasnya wae nya eta lah oknum. Eta mah ego, eta mah beda deui. Nah, gitu jadi luar tidinya aya anu sanes itu ya teu kudu disebutkeun ormasna apa gitu nya. Itu ya kebanyakan kok ekstrim ya gitu. Kenapa demikian? Karena ya mohon maaf mungkin ada salah satu anu nepi ka cenah bejana maneh lain golongan urang lain organisasi urang mun maneh ka urangnya urang kudu kukumbah da sabab maneh najis. Wah eta nya eta nu kurang teu kaharti gitu nya maksudna kenapa mereka berpikiran seperti itu sedangkan bahkan jelas-jelas aya dalam tanda kutip kafir Yahudi di Madinah pun kok teu diusir kok masjidna teu dikerok kok. Kenapa sama-sama Islam harus orang-orang teu ngarti dasar pemikiran eta masuk aya dalilna oge apa bisa dibenarkan enak ya saumpama naon sih tatangkalan lu mentak mabok teh nya berenuk apa berenuk teh kucubung lah ya itu kucubung teh bisa dikonsumsi tapi mabok nya ya tah sebenarnya mah aya kok anu lebih baik daripada kucubung bubuahan teh apel gitu tah tak kolot orang teh ngajarkan apel tah terus aya deh sebagian membentuk yo kucubung pada saat yang sama urang arek kieu mah keun bae gitu da manehna urang-urang penting mah akur ulah pasea gitu nya. Tapi di sisi lain manehna teh ya berusaha untuk menyebarkan paham kucubung ieu. Urang kira-kira kasienan mah. Minimal kan urang teh berpikir kumaha anak incu urang nya. Ya. Tah wajar dong lamun urang ngabela. Da karena urang ya terserah kumaha maneh, tapi cek paham urang mah da asa teu ngajarkeun kitu ti ieu goreng. Ieu amis geunah teu mabok. Kok mana gini kalinya? Oh, perbedaan. Tapi teu paham kan? Tapi ka mana arahna sebenarnya? Kan gitunya. Tapi itu hak asasi loh. Sebenarnya iya. Terus enak disebarkan mana? Orang mikir teh bahwa engke kumaha anak incu urang atau bahkan nanti mah apal justru malah dituaran. Berarti orang yang kudu bertindak. Umacarana urang nanam apel sing banyak bahkan bila perlu kacubung tibang tadi nasa hektar jadi setengah hektar bahkan mereka kabeh karena memang pahamnya salah. Tah, jadi ayeuna urang istilahna bertindak teh bukan karena istilahna embung akur.
Itu. Jadi polana dume sarua bubuahan. Tapi anu dimaksud buah di dia teh nu mana? Anu dimaksud ahlus sunnah teh ya. Tudak maneh mah ngakukeun Islam tapi teu. Atuh wajar urang ge naon sabab da urang ge melang anak incu urang karep engke paham nanti di kos maneh nganggap ka batur teh kitu. Urang masih kene Islam, akidah sama, syahadat sama, urang cicing di mana, urang dianggap najis, komo anu lain Islam. Tak cek mana, apalagi bila perlu dimatiin atau komo gitu. Apakah mungkin urang kudu cicing sementara mereka bergerak? Itu kan? Tah, jadi anu istilahna kunaon istilahna urang jadi sarwana ya. Iya, kesana kan sarwana. Kesana kan gitunya. Padahal justru lamun teh kitunya orang kumaha sih. Eta batasan sarwana ejeng tadi bertindak karena alasan setipis eta. Nah, makana siga setipis urang lambu gitu. Setipis urang nyabok budak. Bedana urang nyabok budak karena nyaah jeung bedana urang nyabok budak karena geuleuh teh. Setipis eta gitu. Karena istilahna memang sanggeusna jadi pamadegan, ageman, kahirupan, tah kan timula pasti jadi rarasaan. Hatina jadi perasaan sehingga geus jadi rasa mah hese dicaritakeunana makana tipis teh ka ciri ya, berarti esensi bahwa anu tadi teh anu penting urang teu ngaganggu batur ya bisa lah nya Islam kadinya tujuan orientasina bisa tapi ketika kejadian kos kitu nah itu nah, hese pan hese dah secara fisik kita tidak diperangi iya tah makana istilahna teh sok bisa secara ideologi pemikiran itu dah geningan lebih sulit nanti ketika dia pun punya dalil iya dan orang polos nah, dan dalilna eta teh sarua tapi maknana tadi teh ya pemikirannya sakit tuh gitu nah iya ya tadi bumbuahan tadi pokoknya sakur bumbuahan gitu jadi teh dibere sampe kudu jadi misro wae nu anu mawa deblok, nu mawa katimus dicarekan komo katimus. Salah ada cek guru orang kalian gitu ya. Artinya anu mawa paham katimus ya misro mah teu dibungkus, katimu mah pasti bersih. Ya. Jadi mun ngadahar misro teh kudu dirinsoan heula. Jadi banyaklah unak aning tah eta teh berawal cek orang mah tidak murni karena keagamaan tapi ego ingin punya bendera dan jamaah gitu. Kenapa seperti itu? Karena memang sifat manusia sih. Terus anaknya kembali khususnya orang anu bernaung di salah satu ormas anu memang ahlus sunnah wal jamaah gitu dan orang meyakini eta sesuai ajaran dan tidak mengkerdilkan pendapat ulama yang lain ya. Tapi ketika aya nu kitu ya wajar dong membesarkan nama bendera semata-mata itu dilakukan untuk apa semata-mata bukan karena pribadi supaya oh tinggal ya orang pesantren gede santri orang banyak eta mah jadi pribadi kasombongan tapi semata-mata urang mah ngarahkeun budak teh ka dieu ye supaya Islam teh diajar Islam teh nyaan ye itu eta teh jadi istilahna naon nya eta lah anu berujung-ujung nanti sebenarnya tina fiqhiyah tapi kok kalah jadi akidahnya gitu iya ya jadi akidah kan ya makanya istilahnya teh syariat jeung hakikat bisa dikategorikeun sawaktu-waktu jadi sebab akibat tapi oge saling melengkapi satu sama lain jeung ketika syariat eta maneh kos kitu tapi mumpang ya hakikatna luar akidahna ya gitu makanya istilahnya teh belajar agama teh ulah sebatas pengetahuan anu maneh kudu bisa maca Quran tidak ya buat apa bisa macana saur kanjeng Nabi ki afdalul ibadi minal ummati qiraatul Qur'ani najron coba lamun di manaan sapotong ari pang alus-alusna ibadah di umat kami teh nyaeta maca Quran bari ningali tapi enak lo banyak nulis ini kata Al-Quran, iya kata Al-Quran. Iya. Kunaon sih nganya Nabi ngabahasakeun kitu. Eta kan coba atuh najron teh naon? Najron teh bukan hanya sebatas ningali kieu lain, tapi bari mikir. Teu beda jika orang kabudak tingalikeun ye. Urang nulis di nabor. Nah maksudna mah titah mikir.
hiji tambah hiji jadina kan bari ditingalikeun, tapi maksudna mah tah mikir. Tanah jeron teh kitu maksudna mah. Dalam arti ketika maca Quran teh pikiran teh eusina arahna ka mana Quran teh. Dari ukur bari ningali bisa dimanaan secara lugawi ketika aya orang anu ngariung misalkan bacaan Yasin gitu nya. Yang deres. Karena main nama katalar ente perlu Yasin. Ya, gitu. Kan jadi sombongnya. Nah, jadi di Ya, mana justru banyak yang memaknainya hanya sebatas lugawi tadi. Secara lugoh. Mentok didinya, apalagi sampai hanya dihafalkan. Harus anak kieu. Upami kitu, apakah bisa dikatakan seperti itu? Berarti akan lebih baik jika orang memahami isi Quran walaupun dia tidak bisa membaca. Daripada jelema katalar Quran tapi teu nyaho. Berarti dibalikin. Arahna ka mana? Yang lebih baik yang mana? Ya tadi, kenapa bisa dikatakan dua nana baik? Oh, nyambung nu tadi. Kenapa bisa dikatakan baik? Sajabat bijak, ya teman seperti itu karena anu maca Quran menangka spesialisasian. Dah artina manehna kot pase naon kalamullah teh dibacana. Ya. Jeung tinimang cek kasarna mah lamun dibahasakeun maneh ngarti kana eusina. Karena paham isi Quran kieu, tapi teu bisa macana. Apakah mungkin aya jalma anu cek kasarna mah teu bisa maca saeutik-eutik acan nepi ka asup salah WC eta dibenerkeun kan teu. Urang asup ka WC ye puguh eta teh bahasana teh awewe, keur awewe make bahasa Inggris itu karena teu ngarti supe. Oh, da urang nu penting mah eusin ada WC. Tetapi disalahkeun mana itu sesuai jeung aturan. Anak ibarat teu bisa maca. Apakah mungkin ada seseorang anu teu bisa maca Quran tapi paham isina? Sebetulnya mah mungkin lain kadinya arahna, tapi geus asup kriteria orang anu tah Islam mah kudu rahmatan lil alamin teh ya. Iya, ya, mungkin analoginya teu cukup dibikin kadinya. Jadi buahnya lebih banyak gitu maksudnya teh. Turunan tidinya teh bukan hanya sebatas Quran itu rahmatan lil alamin tidak. Si Quran teh lain eta hungkul intina mah. Iya. Ya. Gitu ya teh jatah. Terus kieu nyambung deui kadinya nya. Sebenarnya ngajar bahkan bisa usaha dina ngajarna. Naon eta mah nya bisa kan. Komo aya nama paribasa guru bisa bisnis. Tanpa seperti itu pun digaji ban. Selalu ada. Bahkan teu ngajar oge aya PNS mah cenah bejana sok aya wae. Tak kira-kira pas urang kieu teu usaha tapi kok kabeli beas. Ya kendaraan boga. Balik dia ke hakikat. Ya kan kitunya. Tah sehingga urang anu usaha tapi gugudugan hayang sesuatu hal anu cita-cita nih kudu dicapai. Ujung-ujungna kadituna teh lamun teh sabar. Tunggul dilarut, catang dirumpang gitu. Ya. Maka teu menutup kemungkinan anu tadi pola urang teh rek ngadidik budak jadi bisnis. Justru kejebakna teh ya eta ujung-ujungna kan gara-gara si beuteung. Ta ari sabenerna mah karena tadi teh karena istilahna ari mungkin guru ngaji mah lebih ke spiritualna diperdalam. Hartina isi hate ding daripada isi beuteung, maka keunelah sabab si keterangan sing sabar sok teruskeun we ngajar budak ngadidik budak ke Allah bakal mere rezeki anu teu sakira-kara datang teu disangka. Tak mungkin tidinya, tapi lamun urang boga pamandegan kitu ge bahwa berarti untuk kudu usaha cicing penting ngajar budak. Eta salah gitu. Artinya Allah mah moal ngadatangkeun rezeki tanpa syariat itu yang pertama. Kaduana henteu nitah urang teh kudu neangan rezeki anu sakitu. Tapi nitah sote sok digawena. Tadi bergerak. Nah, sehingga naonnya ketika ditimpah pastilah ngaranna jelema teh usaha walaupun ngajar bae aya pernah manggihan nepi ka beas karisa kumaha isukan teuing ti mana kudu meuli beas listrik geus nit-nitan
Tapi gini dina waktuna mah aya. Bahkan cika sana sok sanajan eta bandingku teu aya yang nginjem. Realitana zaman ayeuna jelema rek nginjem duit kadang-kala hese dipercaya. Sampai kudu kitu teh kudu nyodorkeun sertifikat we kitu kapercayakeun wae. Tah ieu mah ketika nginjem teh aya we nu percaya. Artina meureun rezeki teh walaupun ku jalan utang injem. Da dipercaya eta kitu hartosna ternyata buah daripada keyakinan eta. Nah, Diartikan lebih luas. lebih luas sehingga sabar itu teu bisa dicaritakeun. Jadi henteu kieu orang teu manggi bae nya sabar we, itu bukan sabar saja. Iya. Tak kemudian lamun teh mah jelema geus mencapai aya dina kasabaran eta sebetulnya sabar itu tidak ada. Maksud Eta aya. Orang anu nyaritanya orang mah sabar kan teh sabar. Macam kieu tuh. Eta urang euy keur ka dieu mahan motor budak lompat tengah jalan, kot ngagokan teh wah itu mah jelas tidak urang sabar. sabar we nah. Tah saeureun mah lain Iya, iya, iya. teu wani we nyarekna. Iya, iya. Nah eta batasan antara sabar dengan naonnya lain pasrah atuh begitu mah dengan takut meureunannya nyala digebuk gitu urang mah sabar we cicing padahal sieun gitu kan. Iya. Eta setipis naon jadi sebenarnya kecap sabar eta teh dimaknai naon sih ku agama teh? Sabar eta teh hiji nu taya ujungna, kadua geus teu aya rasa naon-naon sajabi ti tawakal. Sufi. Ya sufi ari kadinya mah. Artina naonnya? Apik ya, sufi teh apik, bersih. Jadi pati-pati ngalawan bertindak bukan karena wani. Bukan karena aku mau dendam. Tapi membela diri. Semacam batur nyerang, kurang ditakis. Ya ya ya. Tah, karena si eta lengah, orang malik nonjok, tah eta dendam. Tah ieu mah sabar. Tah ieu mah dendam. Oh iya iya. Sebagaimana sahabat anu rek ngadek musuh tapi di ciduhan terjadi. Tah gitu. Di sini niat narobah. Nah, sehingga kulantaran istilah geus bisa menjawab eta sudah tidak bisa teu aya sabar. Kenapa teu aya? Nu aya teh syukur. Kieu. Orang punya cita-cita. Hayang kabeli mobil leuwih alus gitu. Nabung sudah sekian lama, tahunan bisa jadi, ayeuna kakumpul der kabeli. Alhamdulillah, syukuran, Pak. Kenapa ada rasa syukur anu begitu besar? Karena yuk perjuangan ada yuk. Gitu kan? Berarti meunangkeunana hese. Tah sebatas apa orang menilai rasa sabar eta hese dibeunangkeunana? Maksudnya kenapa ya? Sabar eta teh sulit dilakonanana. Iya. Ketika orang aya dina puncak kasabaran, berarti kudu syukuran aja. Karena begitu sulit nepikeun sabar teh. Dan ketika sabar sudah selesai, hartina geus aya di puncak sabar, berarti kudu syukuran. Kenapa? Karena saking sulitna hayang jadi jelema nu sabar. Jadi sebenarnya nu aya teh syukuran apa sabarkeun? Polana dua. Oke, polanya berarti sabar proses, syukur pencapaian. Siapa ya? Ah jadi kudu aya ujungna. sabar eta teh. Iya. Teu aya. Ya eta syukur tadi. Syukur ieu teh adalah molahkeun kana naon kanikmatan nu geus dibikeun. Kira-kira orang anu sabar nikmat teu? Yes, harusnya mah nikmat. Tak kenapa istilah nanti jadi kanikmatan justru kalau jadi balangsa? Ya karena belum sabar. Enggeus nepi teh kana istilahna kacapai dina kasabaranana. Bukti kanikmatanna mana? Sabar itu bukan salah satu anu proses untuk menjadikan kebahagiaan, bukan. Sabar mararasaan anu sakira-kira dihina, dicaci, dimaki, masalah bertubi-tubi, santai. Teu aya rasa ngarasula. Punten, ketika orang dok diberi masalah, aing kieu-kieu teh rasanya, itu teh sabar. Iya jelas itu sabar. Tayana ketika orang bet menang masalah gitu dan ini, tapi orang menganggap eta biasa dilalui, diberjalani we. Tah iya nih jadi pertanyaan. Orang kudu mikir naon ketika aya masalah datang supaya orang bisa berkata seperti itu. Jalan. Tah terus masalahnya kementok orangnya. Itu bisa ngajawab. Ada masalah misalkan.
masalah pribadi atau apapun itu teu bisa ngajawab. Nah, gunana aya istilah nanti guru spiritual atau disebut murabi tadi eta. Iya yang mentakan orang nanya kieu kan, mentakan orang datang ke dia, sementara orang selalu ngubaran hati teh lamun ketika aya masalah gitu teh pelarian teh nya kadinya tadi mikirnya Nabi Muhammad dia gitu oh kurang boga Allah gitunya. Tapi di saat yang sama orang mikir rasan batur lebih bejat kok itu dihina sakieuna nya. Akhirnya jadi balik dia sabar. Berarti pelarian orang salah gitu. Iya. Jadi seharusnya kudu kumaha sih? Orang ningali ustad-ustad bisa sabar gitu. Naon sih nu kumanehna selain mikir orang boga Allah ya? Pasti aya rahasia pemikiran lain gitu. Iya. Kenapa demikian? Mikirna nu karasa kusorangan ya teh nyaho saja. Urang apal mana di nanti SMP-na sakumaha gitu. Sakumaha. Iya, si Muhyiddin nyamun ngomong ka mana sok tara di Weak. Muhyiddin aya keneh Di Taiwan. Masya Allah. Ya. Setiap perkara anu datang ka urang teh itu akibat terjadi karena diri sorangan. Tidak ada hal lain kecuali gara-gara diri sorangan. Oke, diterima. Nah, kemudian menimbulkan satu masalah. Polana teh ieu asalna ti urang ye gara-gara kieu teh. Tah kitunya. Maka berarti ubarna ge ti diri sorangan. Gitu. Contoh kasus we. Contoh kasusnya kieu. Urang kenal ka Muhyiddin. Ternyata geus kenal loba ngahina pisan. Bisa umpama. Terus maksudnya gara-gara orang? Kunaon urang kenalan ka Muhyiddin? Tah, ubarna ti diri sorangan. Udah bongana urang eta mah kumaha urang. Kade ge ngaplikasikeun. Dan di sisi lain ketika urang teu sabar timbullah masalah justru malah lebih gede. Sia mah kos kitu jadi lemah teh. Anu tuh. Atau besok jangan gitu mau libaturan ku aing. Besokna mainna bakal jadi ngorocok anu sejen. Tah si eta. Kamari ngomong jeung nongkrong jeung mah pindah. Ya, masalah naon teh ya polanya seperti itu terus. Jadi nambah gede kan? Ketika nambah gede nya bongan sada gara-gara diri sorangan. Ujung-ujungna hese we lengkah. Ya. Tah, maka eueuh deui ketika urang geus teu bisa ngajawab ieu kudu kumaha ya balik deui kana spiritual, sugesti sing kuat. Hah? Sugesti. Kumaha? Nya eta saha nu bisa nyugestikeun urang nepi ka Sugestina teh urang kudu nyugestian kumaha? ka diri sorangan. Kumaha? Bunyina. Teu aya hiji masalah oge nu datang ka diri sorangan gara-gara diri sorangan. Jeung ubarna eta masalah teh adalah diri sorangan. Terus kudu kumaha? Ya jalani we tarimakeun justru eta bakal nimbulkeun kasabaran. Artinya bukan berarti Muhyiddin kos itu nya, ini kan contoh. Iya contoh. Nah, kenal Muhyiddin ya gara-gara sorangan ternyata Muhyiddin geuning bedanya ya jalanna bungan diri sorangan. Rieu kan artina teh itu nepi ka jadi isukanya orang ngawangkong deui dan biasa aja. Oke. Dengan kata lain berdamai dengan diri sendiri apa kumaha? Iya. Ayeuna der Muhyiddin arek kitu zolim nepi ka jelema sorangan gara-gara dirina sorangan. Balukarna keur diri sorangan. Oke. Saumpama ieu mah ieu. Umpamanya kan urang teu apalnya dina dunia anu istilahna teh aya orang anu punya kemampuan lebih. Seumpama ya Muhyiddin teh ternyata sajabat kitu teh sok cakacokot. Ngajolim teh pisan berarti. Mahina ongko. Duh kayak masalah tanya Muhyiddin teh. Kang geuning abi teh kos ieu cek di tempat pananyaan teh. Mane ulah kitu ka batur, mane jolim wae tuh. Itu sebab akibatnya berarti tadi. Sehingga ketika orang ayeuna puncak eta apakah hanya orang mah sabar wae emang harus diomongkeun ya? Kan teu kudu. Saat diomongkeun eta lain sabar teh mah teu wani. Iya. Tah, kemudian urang ayeuna posisi eta teh sabetulna mah syukuraneun. Karena jarang jelema bisa kitu. Ayeuna sia ulah kitu atuh. Orang pernah ngomong gitu sih, maksud di awal-awal karena tadi teh orang menghindari, ya orang sabar apa orang teu mampu, apa orang teu wani, orang wani rasana teh da. Cari tanahnya disampeurkeun.
ternyata memang nggak masalah. Iya kan? Akhirnya si eta jadi sopan di hareupeun. Tapi di tukang lebih jahat, parah. Di hareupeun anu tadina jahat nanti di hareupeun pisan gitu. Dihantem teh di hareupeun jadi sopan. Tapi di tukang kalau lebih parah. Tapi itu kan lebih parah. Nah, masalah kan. Nah, tidinya itu orang teh dicicingkeun enggeus, ditegor enggeus. Orang masih kudu kumaha padahal orang di pikiran deui urang ngaganggu teh si hirup manehna sah henteu gitu. Naon sababna? Dugi ka Allah teh sasauran. Innallaha ma'as sabirin. Nah, orang sempat kalimat eta rada samar-samar gitu, lain tidak meyakini gitu, karena mempertanyakan kok bisa jelema anu jolim ka orang lebih sukses. Ya. Artinya kieu ulah di manaan orang sabar tapi orang kieu wae nya. Ya, Mana kalah sukses itu. Emang lamun babarengan jeung Allah teh kudu beunghar nya, kudu suksesnya. Ya minimal iya sih orang. Kalau lamun Tak ada bohongan sakitu-kitu dengan mana-anak. Yang mentak didinya lah ilmu bahasa seperti itu. Ya. Ada disebut ma'a itu. Bahasa ma'a teh beserta itu. Teu beda jika orang duaan kieu ya. Ari ngaran-ngarankeun duaan kieu mah. Rokok banyak aya tah. maaf. Kemudian lamun misalkan istilahna urang hayang ngarokok tapi eta mah kudu dilinting. Urang teu bisa ngalinting. Urang ngadu atuh. Masih cara ngalinting. Dalam arti jelema anu sabar mah pasti babarengan jeung Allah da engke teh ketika ngabentur ke urang kieu nya dikitukeun salah jelema teh didatangan sopan tapi ditukangan kalah ngajebean. Adi da hareupeun mah muhun hapunten tapi urang balik kitu deui. Gusti nyanggakeun abdi nyareat atol semata-mata kangge Islam supaya kamaslahatan manehna ulah kitu da kitu teu salah. Abdi ge teu ngarumaos ngagung mangga nyanggakeun. Panyuhun naon nya supaya disolehkeun hatena da eta leuwih baik. Maaf. Tapi itu da emang saha cenah bisa ngebulak-balikeun hatena jelema. Hareupeun urang bisa jadi nya tukangan beda deui. Eta nu paling menyebalkan kan, jadi kadituna teh mendingan di awal atau si eta di hareupeun gitu. Itu jadi ulah memaknai bahwa orang teh ketika dikitukan orang sabar cicing orang sampeurkeun sebenarnya naon sih aya masalah teh urang selesaikeun gitu kan ya. Iya urang kan tapi berusaha kok ternyata kitu wae gitu tah. Terus balah jadi sukses gara-gara mana nyalahkeun urang. Iya. Besok urang pulangkeun deui ka anjeunna ada sabab anu ngagulak da itulah geus nepi kana hakikat eta. Karena syariat urang geus dilewati. Nah, iya balik dia syariat hakikat. Cuma kategorina ketika orang nyampeurkeun manehna teh dasar tina dendam atau tina hayang ngajungkelkeunana. Aya dendam kan cikasana ketimbang semata-mata ukur puas urang ngedalkeun unak-unak. Urang nanya sih rasana aya dendam sih. Pada harita urang diusahakeun tadi teh nya supaya nya urang da teu neangan masalah gitu, komo kudu dendam ka batur mah kacape-cape hate. Yeah. Rasana henteu sih boga niat dendam mah. Ngajungkelkeun nya amit paralun nya. Eueuh deui gitu. Kan aya sakedan bertanya, bisa tuh sih maksudna urang teh henteu berkompetisi tapi berkolaborasi bisa tuh sih gitu. Bisa. Hayang-hayang tidak. Tapi istilahna teh mungkin teh bisa diajak itu. Nya setelah kitu nya kitu di hareupeun mah anggar kan? Ya padahal tadi teh ya lamun ente kasieun ya gitulah lamun soal jabatan gitu kan geus kanyahoan urang mah ditawaran di posisi ieu ku urang mah ditolak ku dirinya ditarima terus urang ngahalangan jabatan naon urang sama sekali henteu berurusan dengan kehidupan manehna rezekina nanaon henteu sama sekali henteu ya. Lamun urang berangkat teh kadinya teh disampurkeun teh urang eta teh dendam apakah eta tina kasabaran gitu nya anu ngamaknan bahwa sabar itu bukan berarti cicing itu kembali kana hate sorangan
Ya justru eta pertanyaan kan orang tuh boga barometer. Orang tuh boga ukuran. Ya ukuranana eta rasakeun kudu di sorang kira-kira urang teh ieu tina kakeheula ieu. Dan beureun lamun urang berangkat gini sih ieu kieu nya. Wah, moal bener ieu datangan ah. Eta mah lain kakeur rasana tapi lamun geus mimitian ku mungkin lamun diaplikasikeun ku bahasa. Goblok jelema teh, ku kituna keun geus kesel. Iya, nu kadua emang kesel. Tah kan? Karena orang ada tangan sih. Eta susah dibahasakeun karena rasa. Iya, sih. Tak kemudian ketika itu terlaksana, tapi geuning kok kalah kieu nya. Malah mainna kalah sukses. Urang malah nu kalah kasalahkeun. Bahkan beduna kalau urang kalah ka fitnah. Seolah-olah orang jadi terpuruk mainna sukses. Urang terpuruk dina rarasaan bahwa sabar bakal bersama Allah teh ya. Iya. Lamun secara eta mah. Iya, terpuruk gara-gara eta atawa gara-gara keun wae dake balukarna karasa ku manehna mana balukarna Tapi kalah kitu nya gitu. Sukses balukarna geuningan. Apakah mungkin orang sabar ngarap eta jelema kitu? Nya sabenerna henteu. Nah, berarti teu sabar. Iya sih. Eta geus kaukur. Tak kemudian maka naon sabab. Tapi kakak naonnya memaknai eta bahwa sabar teh lain digebuk kudu cicing gitu. Eta sih sebenarnya memaknai eta da emang urang ulah cicing. Iya. Tapi orang geus syariat. Enggak. Ya, tapi mana gitu berarti ujung-ujungnya emang kudu cicing dong. Ujung-ujungnya cicing kumaha? Ini ujung-ujungnya kudu cicing ketika di syariat kurang disampurkeun da lain masalah teu wani cinta imah ya. Sebetulnya bukan cicing aplikasikeun kembali sok Gusti. Ya kadinya. Lamun dibahasakeun ke orang eta makana didinya kadangkala istilahna oh urang aya guru spiritual ya harus seperti apa ya. Makanya kan biasana gitu. Murabi itu suka ditanya dua. Pertama pada langsung intina gitu. Kang abdi nyuhunkeun pidoana, berarti minta didoakeun. Tapi lamun Kang abdi nyuhunkeun doana ditepang nuliskeun. Nah, menghadapi orang demikian pasti dong ada ya ayatnya doa anu supaya istilahna teh orang Islam supaya jadi bahagia, jadi soleh minimal ka urang. Gitu, minimal ka urang kenapa? Kok rasa orang kalah jadi tengeunang, ke jadi balukar keur di luar sorang urang jadi kalah dendam ka manehanana. Iya. Nah, minimal kan gitu. Urang sih ngarepkeun batur bageur sih henteu oge, tapi lamun geus nepikeun ka ranah ngabeja-bejakeun ka batur urang gitu padahal untung ngebejakeunna teh ka babaturan gitu kan ya. Nya lamun ka babaturan urang kan tinggal nanya, "Mana pernah teh ningali urang kieu?" Henteu sih. Nya pikiranna sorangan berarti sanu. Lamun kitu keneh sih ngeunaheun, tapi kan lamun geus ka batur misal. Iya. Iya kan? Iya, ja. Itu kan sudah membahayakan. Sebenarnya tidak mengganggu sabodo teh batur rek sarabal ka urang sebodo. Ya itulah. Jadi bager dirinya teh bukan berarti apa namanya minimal cicing gitu bukan berarti kudu barang ber kan tidak. Ya, tidak minimal cicing ya. Tapi apakah John orang manakala batur garuleuk ka urang karena prinsipnya Nabi wae sasoleh gitu aya wae nu geuleuheun urang sih saha gitu namun ngarepkeun batur kudu resep ka urang kabeh. Itu ya. Mikirnya kadinya sih orang mawas dirinya lebih ke mawas diri. Tak ketika istilahna aya batur nu sangat geuleuh mika geuleuh. Diamna Kanjeng Nabi apa yang hanya diam saja? Abana teh apa riwayatna tah? Anjeun Nabi duga gerek di tugel jangga paribasana. Yeah. Para sahabat maju ti heula. Anjeun Nabi ngadoa. Dari tetap aya upaya. Karena geus teu bisa kumaha. Oke. Tak sama sebatas jalur hakikat yang dipilihnya berarti ya? Iya makanya tak disebut ma'aba barengan teh teu boga rokok nya. Tapi ketika teu bisa ieu na ngalintingna ibarat kata mah ya Allah abdi teh ceuna. Oke. Ma'a eta jeung wa benerna sareng jeung beserta teh. Ai sareng mah teu geus dumuk artina teh mutlaqul jam'i mun ilmu bahasa mah. Tibang ukur si ieu jeung si ieu itu bisa jarak terpisah. Oke. Kieu atuh sempit bahasa Sunda ketika diarabkeun da karena Arab mah punya makna ari Sunda mah ukur ku bahasa tapi maknana beda. Boleh. Tadi teh sebelum ka dieu geus aya Mang Dede di dieu. Jadi lamun aya urang nanya, eta nu datangnya saha? Ginanjar ya Mang Dede, padahal datangnya beda kan. Oke, eta wa-nya. Ya gitu. Oke.
Ya ma'ama guys istilahnya teh bener-bener rapet dugi ka mencapai aya dina posisi atau orang jadi orang seperti itu, maka innallaha geus moal ma'a tapi yuhibbus sabirin, Mantap. lebih cinta urang ana teh dieu Non yuhibbu yuhibbu. Yuhibbu. Asal katanya tadi naon sih? habba Oh, habbah. mahabbah Mahabbah. yuhibbu. Oke. Kayaknya mirip-mirip. Balik di jalan nempo cocokan jol inget ka budak. Ya. Muhibbu. Ini yuhibbu. Apakah orang aya budak telepon ti masukan pangmalikeun mau mobilan balikna. Kunaon orang jol hayang meuli? Naon dasarna? Cinta kan? Oke. Nyaah kan? Cinta teh nyaah gitu. Tah, ayeuna lamun Allah geus nepi ka yuhibu kanu jalma nu sabar, entong boro dipenta dibikeun ku kami. Kan kulantaran aya Kanjeng Nabi mah sangat-sangat spesial dugi ka di Taif di Baledogan malaikat Jibril sumping, "Ya Rasul, kami tos dipiwara ku Allah, hoyong naon hayu, hoyong naon." Tapi begitu sangat sabar, teterangan wios we. Nah, karena untuk saat ini bukan kudu siksa we, bukan. Yuhibbu. Untuk muhibbu kunaon orang jadi lirik yuhibbu jadi kunaon. Ya itulah kudu ngaji ilmu bahasa. Oke. Asal kecap tina habbaba Habib. sarua kadinya dinyakeun. Ta ari yuhibbu naon? Ari yuhibbu mah fi'il mudorena. Fi'il pagawean anu kasebutna pibakalun atawa eukeur. Oh, itu justru mudore. Mudore. Kurang jauh ngaji teh. Tanya orang jadi kaduhung euy baheula ngaji asal-asalan. Tah gitu. Tah sehingga naon? Jadi lamun misalkan pencapaian itu bukan maksud orang adalah ketika memang orang ada di puncak kesabaran, jika memang itu dirasakan itu kesyukurannya. Dan sebab sangat hese mencapai sabar teh. Bukan berarti sabar teh aya ujungna tadi, bukan. Tapi jika memang dirasakan kan kulantaran teu bisa dirasakan karena diceritakan oge teu bisa, itu bukan sabar. Tak kira-kira Allah moal mere masalah ka hiji jelema anu mana teu bisa ngalakonanana pertama. Kedua, setiap masalah datang itu adalah ciri cinta kasih sayang Allah, mere coba sanggup moal ge bakal ditaikeun derajatna. Karena jelema nu hayang naik kelas teh kudu ulangan heula. Karena jelema nu hayang boga ijazah teh kudu ujian heula. Tadi dia pemaknaan sempitnya tadi ketika nu dibere coba bakal naik derajatna, nu naik derajatna batur nu katinggali ku urang gitu nya memang. Nah, karena urangna ngarasula. Iya, urang sadar sih ka dieu masih. Ada segala mikir ancur-ancuran ge. Justru orang teh butuh ngobrol teh gitu Ya, jadi sebenarnya aja ketika orang dikitukeun ku orang dijalani, tapi kok batur malah sukses, orang malah terpuruk. Emang kudu di dinya wae nya milik rezeki anu kudu urang digapai anu ku baturna dicokot. Kan henteu. Sagede-gedena pangkat sebesar apapun yang dihasilkan jika tidak ada ketenangan. Oke. Iya. Tak gitu, sehingga jelema anu ngarti kana lebah dinya mah manehna geus moal aya dina nya bahasa-bahasa sabar. Kenapa? Karena sabar tidak bisa dibahasakan, itu hanya dilakukan saja kumanehanana, dan setiap masalah yang datang disyukuri, komo nepi ka diselesaikeun. Oke. Tah cuma aduh ieu bahasa lamun dibahasakeun orang syukuran alhamdulillah jika nu bisa wae. Ya eta naon sih ngaranna eta bahasa tadi atuh Gus. Iya. Kan tadi teh banding ku hesena. Ya eta urang matakan di awal nanya orang ngaji filsafat sih sebenarnya. Eta dugi kaki saur Kang Haji Soleh. Sing loba maca alhamdulillah cenah. Aplikasi tina syukuran artinya.
apapun untuk miba, apapun itu pokoknya segala kenal disyukuri apa yang ada teh. Kalau lagi dijamin sakuma ditambahan. Walaupun bukan hal yang itu. Itu. Karena Allah mah apal nuku orang butuh lain ku nuku orang hayang. Ya. Nah, kemudian kenapa sing rajin alhamdulillah, maca alhamdulillah. Coba saya tinggal iki. Jalaman rajin syukuran bakal masuk surga. Bahkan min aisain sok di mana weh jalan. Surga teh ada 8 pantonanya. Ternyata secara filosofi mungkin alhamdulillah itu hurufnya ada 8. Oh, iya. Eta filosofi cocokologi. Cocokologi gitu. Apapun lah. selama efeknya bisa mendekatkan mah ya teu naon lah. Ya, mapak lah ini. Selama efeknya jadi kahadean mah sabodo teuing lah. Yugi kaki itu cenah. Nya intina meureun nu lebih detailna mah bisa teh ngaplikasikeun alhamdulillah kahirupan sorangan. Nah, alhamdulillah kahirupan sorangan. Anu ngabakalkeun urang asup surga. Syukur. Iya. Da makana bisa nerapkeun karena banding ku hese teh kaitanana syukur jeung sabar kan? Syukur sabar. Enak kieu tuh. Lamun kaitanana jeung Islam, aslama, salamah. Nah, ya selama mah eta bahasa dasarna fil Madinah. Kaitanana naon kalimah syukur, sabar jeung eta ngawujud agama Islam. Intina kan eta kan? Ya. Isi ajaranana. Ya. Jadi supaya selamat tah sing alhamdulillah gitu. Pendek amat aja. Ya. Kenapa seperti itu? Kenapa aya jaminan seperti itu? Karena alhamdulillah teh kan baheula orang keur ngaji nya. Ai sadaya pujian opat itu. Seolah-olah orang teu boga nanaon. Iya kan? Seolah-olah orang teu boga nanaon dan ketika istilahna itu geus baju miraga sukma geus karasa ku deuri sorangan apakah mungkin hebat euy boga mobilnya alhamdulillah. Sebenarnya eta teh syukuran apa sombong? Dalam konteks eta sombong. Iya kan? Dan nu aya malain kitu dipuji ku batur teh masya Allah. Malah tambahan bismillah masya Allah kersani Gusti Allah. Oh, berarti kalimat tadi orang di luar sombong banget itu tah. Saraja-rajana sombong teh urang beunghar atuh aing mah. Masya Allah. Nah, eta tah mana hakikatna gitu. Urang teh rek ngadar sampeuna lain daun cauna dume ka timus. Abodolah eta malah. Kitu. Gitu tah. Ya itulah anu salah nanya orang mikir itu anak encu orang karep bakal pikumaheun dengan sistem pendidikan seperti ini gitu. Ganti bahasan deui ya sebarah jam. Sebodot teuing. Istilahna teh bener-bener artina ya bukan berarti tadi teh yang nganapikeun bukan masih aya nu kieu cek kasana mah deh tiba ngajar sakumaha per bulan gocapnya malah ditagih tak rasa nah teh kan rasaan teh urang mana anu berperan gitu bahkan cek kasar bisa ngajina ge ti urang budak teh tak kadang kala kan iya sih dan penting urang ikut andil di dieu ya kan Allah mau nih tadi ge budak bisa ngajar lain gara-gara si eta cenah si eta menang duit teh mah enggak urang butuh ketenangan. Urang teh ngomong gitu teh bisi tadi teh nya ikhlas yang sabar urang teh hayang ikhlas sih gitu nanti tapi ketika eta diucapkan bisi teh ikhlas naon wae gitu jadi mantakan ketika urang melakukan sesuatu nucuk batur alus terus di naonnya direspon muncul urang berlebihan gitu muji segala macam urang kadang sok iya anjing aing bisi robat siga urang ya jadinya retakeun kitu nah seolah-olah batur anu kitu paling biasa ngaji urang apakah dengan bahasa seperti itu anu ketika itu dijadikan contoh urang kudu jadi teu ikhlas itu sebenarnya kumaha jelemana ngan namun urang pribadi urang can bisa ketika ngomong gitu urang irung urang teu ngapung gitu sehingga balik deui kana rasa eta justru urang teh kudu ngaji naon sih namun kitu teh bener sih ya yang ngajina ngaji hati ngaji rasa urang kudu
anu cek tadi teh ulangan syukurna sebatas sanyahona teh sampe misro misro. Justru orang teh nya iman orang teh lemah pisan gitu. Aya carita orang murahkeun duit 200 perak ka masjid asa jadi suci atuh orang. Iya. Wah, orang teh ikhlas bener anjir. Urang nyarita kitu teh itu berdasarkan naonnya keterangan. Tak anu ku urang dikaji, oh kieu ye. Jangan beranggapan bahwa orang bisa gitu. Nya eta teh tadi manajemen kolbu teh meureun nya ngaranna. Urang ge cantang tuh bisa ngalakonan eta. Yang meureun urang teh hayang amal-amalan teh beranggapan bahwa ya maksudnya teh kieu Mang, urang teh kan hayang meureun amal-amalan teh kos batur gitu. Paribasa nya paribasa nu ieu mere nu itu teh nyaho. Tapi kan kenyataanna nya tadi teh urang di aya duit teh 200 perak ya pas jumaahan teh. Niatna mah teh micenan duit daripada kapicen. Tapi da ngadadak asa suci atuh urang teh. Wah dosa aing ya gitu dosa aing. Urang teh can bisa euy ngapain ejat teh. Kudu mikir naon balik deui tah eta kudu mikir naon gitu urang teh. Da deh sabar ikhlas nu karari itu teh koese gitu. ya. Nya kumaha sih nya? Nya kumaha mantap kan jalan naon usahana nya datang ka dieu urang mah. Eta teh urang mah sok ngabiasakeun panggih jeung kahirupan gitu teh selalu aya eling dina hatena aja. Asa membuat tenang karena dumasarna ge gitu cek naklina itu nas artinya iya ngandung arti istilahna teh pasti moal jauh tina agemanana Pak. Lamun diaklikeun bisa moal? Bisa. Kumaha? Cek naklina ala bizikrillahi tatmainul qulub. Hah? Ala bizikrillahi tatmainul qulub. Ala aya ala aya ala. Oh ala. Artinya teh inget. Sing inget ye cek urang mah kitu tah. Bizikrillahi ari zikir ka Allah teh tatmainul qulub nentremkeun kana hate. Ngin tenang. Tah ayeuna urang pasti urang berarti tenang. Yes. Asa gundah-gulan, asa gelisah, asa urang teh asa can mencapai dina urang dina ibadah urang asa pangsucina itu. Seolah-olah teu tenang ibadah oge. Yeah. Tak urang hayang tenang kitu teh kumaha atuh ya sing zikir. Ah zikir teh ulah di manaan subhanallah udah eling. Eling bisa teh makana ngan peda afdhalul zikri fa'lam anahu dimanifestasikan dengan la ilaha illallah tadi. Nah, sayang mah deui ya. Ulah kieu atuh. Pang alus-alusna zikir ka Allah teh nya eta la ilaha etana. Padahal eta teh memehna diartikeun ari la ilaha henteu. Jadi we hanya sebatas berarti subhanallah mah di handapeun eta. Alhamdulillah mah di handapeun eta. Jadi zikir aya kastana ya. Nah kitu. Padahal keur wiridan aya tos magrib ge mimiti teh subhanallah la ilaha illallah mangke pandeuri. Itu tah makana diartikeun tak cuma mengkaji la ilaha illallah eta lamun teu apal kadinya teh mentak cilaka 12 teh kitu geuningan. Kumaha lamun la ilaha unggul mah nya? Teh sabab la ilaha illallah teh hurufna ge 12. Cocok kalau gitu wae. Jadi we cilaka 12. Pamali mimitina mah. Nah jadi cilaka 12, Nabi cilaka atuh lah. Tanggal 12. La ilaha illallah teh hurufna 12 tah. Ageman urang teh eta. Makana disebutna alapan Allah teh kalimahna pi isbat tumancep dina hate. Sok eta tangke teh ge kapilampah ye. Ku leungeun, ku panon, ku pangdenge, ku suku, moal melampah nu teu baleng. Isbat. Da tumancep dina hatena. Sieun nek naon-naon teh. Aya sieuna kunaon? Nya sieun ku etana cek Allah teh ulah kieu jadi we katakwaan. Cek Allah teh kudu kieu ieu sehingga luar tah tina bahasa jeung naon sia salat ge kalakuan kos kitu mah. Si jumaan balik mau sendal batur. Yang kos aing jujur teh salat oge. Sebenarnya eta aya dina cara Allah teh. Yakin teh nyebutkeun bahwa aing jelema bener kudu kitu carana teh. Kan itu jar. Dari Allah mah ridho teh tumancep teh sesuai jeung cara anu dikudukeun ku anjeunna.
Walaupun itu hanya ritual saja, dan ritual itu semata-mata ke urang sorangan nyugestian diri sorangan teh Ya, ritual urang setuju. Itu Ritual. akhirnya Kanjeng Nabi teh sebelum jadi nabi pun manahna tos malatas ka Allah teh. Emang Kanjeng Nabi jadi eureun salat gitu. Iya. Ya tidak dong. Kayak gitu. Jadi terus we kadang kala kan gini si eta teh ahli numpak motor, tapi aya mah jarang numpak motor jadi asa kagok. Siwah wae itu karena tara. Tah, istilahna urang ge teh hese ngalakonan gitu tuh bisa nyaritakeun. Kayak seperti orang, ya hayang jadi wali teh kieu, nah kita bisa jadi wali. Nah, itu mah urusan ustad dulu ya apa. Tapi minimal sharing kan. Gitu. Ya wajar aya di yang ngajarkeun ka urang mah da urang mah tuh Ye, buta paksa. teh lain mamatan ngojai kamari. Nyalain motan jadi kamari urang mah tuh bisa ngojay acan pan tadina ge nya wajar ya keun wae. Eta mah rek disebut pangeling-eling nya mangga anu jelas aya dampakna ka urang mah gitu. Tah, mentang istilahnya kono kan seperti kieu bisa jadi gara-gara gitu. Tapi urangnya terus terang sok sanajan bisa kitu jar. Istilahnya teh naonnya. Pernah ngadenge teh atau minimal ngadenge lah tanya jantan siang kan urang ngajar ngaji teh di zaman SMP aja. Ya. Tah anu kahayang gitu aja cita-cita. Tah kemudian ternyata geuning ayeuna urang geus kawin geus boga budak, urang masih tetap ngajar ngaji. Ya dalam konteks bahasa. Hakikatna mah tetep urang maturan budak teh karena memang teu bisa menjalani hal eta. Kumaha ieu? Ayeuna geuning budak nu baheula teh geus digalau we, geus aya nu kawin sagala. Gitu. Itu sok daratang tadi. Sama halnya gitu, padahal mana sholat osok, non osok. Orang pernah nanya gitu, terus mana sih? Tuh, kok aja rasaan teh nya asa tenang we cenah tangga dieu teh. Ieu bangunan kamari urang menta, ieu ngabangun ieu urang menta Quran. Dia sebagian besar ieu ngabangun urang tukang tempat ngopi. Itu ladang murid-murid nu baheula. Di garawe aruduna gitu. Kenapa? Dulu ai kadari teh sok ngopi di tukang, dulu macan aya sorondoyan tas siga kolam ka ditu. Atuh lamun hujannya ka hujan panas kapanasan. Sehingga ngeunah-ngeunah isuk teh tiis. Saya sebenarnya mana ge kosi panas. Tapi minimal aya tempat anu dikhususkan ya. Gitu ya. Ya alhamdulillah. Artosna alhamdulillah teh keur maranehanana manfaat maslahat. Ai keur urang mah anggeure tanggung jawab. Orang tuh bisa ngaropena tuh bisa dipakai ibadah orang jeung langan makanya mulai tamu tukang yuk ambeh tamu teh mau berkah jadi ganjaran gitu. Nah, orang sok mendefinisikan teh gitu. Jadi lamun ulin aja ngerasa teh paur dicaritakeun. Paur. Gitu. Padahal lamun teu dicaritakeun deui hanan henteu jelas gitu. Da ari ngalakon kadinya makan kieu nya aya jelema nanya sakeun jelema anyar gitu mana ieu anyar karaknya kumaha di dieu urang kade nyarita kieu alhamdulillah jamaah kieu aya jamaah zikir dan sebagainya bagi orang baru atau siapapun itu memang can apal bisa jadi kan mamane sombong gitu. Tapi ari jelema anu ngagumati aji mah hartianana memang nyaho kana kepribadian. Kemudian juga dan teu kitu. Alhamdulillahnya itu. Tak alhamdulillah teh pan kabatur lain keur sorangan. Ngandung harti mane mah bisa ngalakonan kitu. Urang mah cantang teh bisa kitu gitu. Aya nu narima mah panang anu henteu justru kalah mikir dipuji ku batur asa mikir hiber. Tempona mah kitu jelema teh. Ketika urang nyarita kieu di dieu mah alhamdulillah ya kabawa ku urang cek urang teh. Budak ayeuna ge ngawararo teh nyokopin dan sebagainya. Dak SMP SMA narurut kene. Alhamdulillahnya hebat mana di dieu. Nya kumaha sih nya perjuangan teh. Kalah mikir naik nyaritana. Eta urang sih. Tahu lagi kita bisa kalah jadi kalewihan. Luar tina konsep. Eta urang gitu sih. Aduh aing mah. Hese. Hese pisan namun teu kitu teh nya walaupun nu bahaya kan gitu di hareupeun urang cicing
disungut geus astagfirullah dinu hate ngarasa kitu ih ieu hate kos tai pisan ya. Bener. Sugestina nya disugestian gitu supaya ulah ngapung gitu. Tapi hate mikir kena gitu goblok tah hate tah. Bener. Ai hate bahasa Arab teh kan kolbi teh nya. Sementara sebenarnya kolbi teh bahasa Arab teh luak leok gitu. Pugu urang teh hayang hatena teh teu kitu datang ka dieu teh. Aya weh kalimat tadi pi isbat teh tu manceb cicing rineh. Nah supaya hati teh ulah luak leok kayak gitu. Eta mah boh naha luak leok tina urusan dunia gitu nya. Boh naha luak urusan ibadah gitu tah. Yes, komo ibadah mah disebutkan rajin teh. Nya kitu. Ya moal aya sanajan ustad ge rajin salat moal aya duh. Nah, Moal aya rajin ibadah moal aya. oh iya rajin salatnya. Moal aya rajin salat oge. Atuh da geus sanajan rajin salat asar mah 4 rakaat. Heeh sih. Abang rajin jadi genep dan teu. Kecuali tarawehan terus ya. Masyaallah. Tah. Kitunya Ai rajin mah pan pasti kieu jar kategorina teh nya. Batur mah ye sewaktu-waktu. Si eta mah aya remen walaupun jeda henteu na teh sedikit gitu nya. Seolah-olah rajin. Sementara cek Allah ge maneh mah hirup teh sing jadi ibadah berarti selamanya tuh. Teh kata rajin kuduna mah salila lebih daripada rajin gitu. hayang tenang hatinya hayang nyentuh apalah. Lebih ke sing nepi ka ngagedean spiritual. Tacarana teh keur pribadi gitu. Da ai dina hate mah jar kenapa bisa gitunya? Ya moal henteu kitu siapapun itu karena ada nafsu. Tah maka aya we atakoh. Urang sempat ngerasaan geus ya ketika naon atunya ngaranna teh. Urang rada deukeut meureun. Qobla ba'da terus nyan gitulah. Aya waktu orang teh kajebak ku ningalikeun batur salat, ningalikeun batur ngadoa, ningalikeun batur. Jadi nganilai batur we gaweana teh. Tataian kan. Karena ngarasa tadi teh ya urang sedikit tiga suci gitu teh. Racun pisan. Ngerasa pangsucina itu. Eta kan astagfirullah nya. Padahal aku gitu lagi sombong ya. Nu salah naon gitu. Tata carana kurang geus diapik-apik gitu tah. Kumaha sacan kawin ya. Oh, sian meureun jan. Ngeusianana kumaha. Ngeusianana kumaha gitu. Dipikir-pikir orang jadi orang jadi nempokeun batur ngadoa gitu. Tak open tiis. Jadi gitu pegawaian teh batur mah ngadoana pondoknya. Gitu teh kan Urang panjang dak. Orang gitu panjang sih. Ya, orang gitu jan. Urang mah ngaji. Aya tuh mana ngalaman. Oh, ngalaman. Ngalaman. Kan tadi kayak gitu. Urang bener sih yang sama santren itu. Ditampi. Tujuan anak itu hayang jadi ustad di Batur Solomon ngehormat gitu. Anu teu kurang teu leuwih eta adalah kesombongan. Nah, Aya ternyata ya. ya pastilah. Artinya ya memang ya maksudnya pasti ke diri sorangan gitu nya karena memang ningali keluarga nyanten nepi ka diucapkeun mah tapi kan kotor kotor gitu. Istilahnya ya ternyata hal demikian bisa kaubaran artinya bukan kauba ya penyakit lah ya bisa penyakit jelas kaubaran gara-gara ya gitu artinya lebih memperdalam keilmuanana setelahnya oh ternyata ya salah itu orang ulah gitu naon udah pelajari ya itu kebatinana rasana naon tah naon sih lamun dina mata pelajaran naon sih tasawuf itu tasawuf sebelum ngan beda lebih besar gitu dalam menjelma ngaji tasawuf unggul salah iya anu jelas mah kabeh ilmuna diaji
kemudian di kesimpulan ke diri sorangan realita nu aya kumaha da karena bahan nama eta ya sombong teh gumede euy gitu dasarna mah kan kabeli mobil sombong etanya dasar namanya halia dunia we sing horeng ngarasa diri aing pangrajina getol salat oke Ya iya jelas. kan pola nama Paham, paham, tapi urang geus paham eta poin-poinna gitu anu kudu dihindari tapi teu bisa leupas kita asa ti poros deui. nah eta akibat teu tenang hate jadi sabara lamun diajak aja naon sih gitu nya nya percuma ya diajak geus teu diamalkeun mah kan mengkaji tanu dikaji teh cara ritualna gitu orang datang ke salah satu kiai maya nafsu maneh aya keneh gitu Oh. nah terus kumaha atakohnya Nah, takut teh. atakoh teh nyaeta maca tahlil la ilaha illallah la ilaha illallah sabaraha 100.000 kali seueun terserah eta marek arek sapeuting bisa mah kok arek 2 peuting arek 3 peuting arek sabulan saumur hirup cuma sekali 100.000 tapi dengan tata cara katangtun khusus supaya hati tuh mancep ketika istilahna dek memeh urang kia tuh tadinya gue gitu dek kayak urang teh aing jadi kos kieu nya enggeus kan enggeus aya gitu mah nya tuh amal lo tadi mencari lompatan mah oh gini aing jadi nganilai ibadah batur enggeus berarti coba lamun di atakohan mah ngerem heula amrek muncul kadinya teh kabur istighfar mande tah semakin lilaki itu maka bikin keasa hatena moal wakleo setiap sekarang ge arek itu tel balik deui lamun cara mau mobil mah Tapi kan nganilaina enggeus. Heuh nya eta teh akibat ritualna gitu atakohna eta tah urang ka atakoh jadi naon sababna sih para ulama atau ustad atau kiai sok loba zikir Atakoh. jadi eta riyadoh disebutna riyadoh teh olahraga ngan ari riyadoh di dinya teh olah teh riyadoh teh artina olah riyadoh tu nafsi berarti riyadoh kana hate Nafsi. Kok nafsi jadi hatenya? kapan pribadi sabab pribadina jelema awakna jelema bisa jadi goreng gara-gara hatena goreng kabeh awak cicing sila jikir we nya percuma teh nya kotas we ya rojak nalisan hatena mah beunghar henteu ilas itu ya jeung naon ka situ oge atau minimal la ilaha illallah la surga Eta sering. tah makana ayalah ritualna khusus kumaha zikirna lamun cara puasa kumaha puasana gitu dah. Supaya kafah tehnya, supaya naon ngaranna mabrur. Ya intina lamun urang reka anu kudu mau mobil yang urang mobil kudu aya bensinan kudu aya rem gitu tah eta carana tah dibejakeun hal demikian tah kitu carana terus lamun teu jadi amalan ya percuma lamun teu diamalkeun tah ternyata kebiasaan gitu ya kebiasaan seperti gitu atau gitulah minimalnya lamun urang manggih siji hal anu memang bentukna cacian makian atau cobaan ke sorangan Masya Allah subhanallah teu leupas kana lisan teh seolah-olah jadi mawa refleks ibarat orang mau mobil nundutan ya gitu ya jadi teu leupas hate teh jadi lamun nyaritakeun pengalaman hirup ka batur teh lain tina dumasar kasombongan da ini memang harus diceritakan da bongan ditanyakeun atau kana nyontohkeun ya pan kadang-kala jelema teh pati-pati nyontohkeun ka diri sorangan dumeh nyandak tina kasombonganana ek nyaritakeun agul ku payung butut sorangan tak ek ngaleungkeun rasa nu eta pan urang teu nu hese teh Iya. nyata akibat hate nu luak leok gitu Justru orang menghindari eta teh dengan cara nyaritakeun kisah batur. Karena menyaritakeun kisah sorangan mah diniatan di awalnya mah tapi hate leutik teh. Aya muncul perasaan kadinya tah. Can kata kan urang mah
Kotor pisan na teh. nya dalam arti kieu atuh sarua jeung tadi ya rojak nah teh beunghar kurang nyaritakeun batur maksudna mah ka diri sorangan itu tah ya itulah anu ceuk urang mungkin ilmu nu eueuh kitaban itu sabenerna mah kitabna aya itu cuma bahasana itu ternyata pas dia realisasikeun diaplikasikeun teh oke ieu kehidupanna bahanna mah itu keneh ieu. Nah, makanya sangat sulit dipraktekkan teh karena istilahnya berat gitu yang harapan positif teh. Da eta sifat manusia gitu manusia teh. Dari setan mah geus tu macem. Setan mah geus yakin. Urang meleh ku setan kayakinan. Heeh sih. Tapi yakinnya dina salah sudah. Tah kitu kan. Aba wastakbaru. Mumpang nyata kabur tapi yakin kepada amprok yang Allah teh hartina ngenyaksi kalayan cek Allah teh man narakanya kayak bukan ada bangunan positif sih ya wios nek disiksa wios kasak ya kementangan pika ayeuna ge tu mancep dina tugasna dina pagaweanna ai manusia mah ada di jieuna kitu luak leo tah maka cara gitu dibere cara kurang teh bisa sesampurna Kanjeng Nabi mah ada Kanjeng Nabi mah dimaksud minimal berusaha untuk menjadi sempurna walaupun tidak akan pernah sampai eta unggal-unggalnya laqad kana lakum uswatun hasanah kan setiap contoh itu kadang-kala teu akur jeung nu dipicontona itu da moal matak ieu deui lamun numutkeun kana ilmu bahasa mah didinya aya la yakin kod nyata karena bukti tilu kecap ngayakinkeun dihijikeun kabeh lakod kana eta geus luhur pisan bener-bener berarti makana susah jika la ilaha gitu nya kadarna teh dina nyalana teh iya semacam gitulah istigrok meyakeun hareutina heeh meyakeun lamun dina la mah jadi eueuh deui tah selain lah gitu. Cah berarti ngobrolan ya. Beres. 1 jam hampir 2 jam.